Waduh. Ya, tarik bos. Ikan sudah nyambut tuh, ikan tuh udah nyambut. Ikan sudah nyambut, lanjut. Om Jeriwil guys. Ayo disaranuk kieu euy. Bang, malayur. Mangga. Bro. Ngiring lawas mangga. Pak, mangga. Ayo ah. Iya, Mang, teu bisa ditinggalkeun, Mang. Aja aing sok siap. Gila dengannya gitu teh, gitu teh. Udah gila denganan. Sarua Mang si Bahri urang datang ka ditu langsung apa? Hah? Silman. Heeh. Nanti
Wih, gedang. Tuh, maaf, maaf. Wuhuu. Wuhuu. Ton. Padahal eta lapak gacor teh mah eta tah. Nu eta jeung nu eta. Heeh, eta geus. Malik mah ku milik ke kuatnya. Punten. Apa gua lah bro. Bawa ya saprungsing ya. Bung, ada urang ngejaran. Akhirnya Kabita oke si Bapak. Siap, Ela. Ku cacing di mana? Dedinya kalau mau gitu jauh. Itu ke kulukut. Salah atuh Jepang ojana mah. Mas, jong gitu. Cacing nu bawa. Bisi cacing mun ngajampean. Lauk mah tong jauh di dia tah. Tah, intinya lauknya. Itu hungkul lah yang budak tuh bisa diusir. Bismillahirrahmanirrahim. Ganti posisi guys. Ini Ganti posisi. Belang geusnya atuh gurutukna mah sarua meureun nu kieu ge. Teu da gila eta naon atuh. nuju nuhun. Aduh, ngel. Uhuy, teueuh.
Di luhur. Gosong eta. Leuweung barada beli ngomong badaknya pisan gede cingir. Ya tadi dia masih cingir. Ya Gung geus urang ngasa-ngasaan eta mah nadar. Nadar eta mah Gung di dieu mah. Lain hayang lauk. Hayang ngajaran jujur. Malam kana lukut kana geleng Sieun, sieun kumaha sieun gitu tuh. Kan gorangan sorangan. wah ngeunaheun tuan jadi mah baturna sare oge na kasur. Amuran orang itu kan orangnya. Henteu sarua Kang. Selawe sarwana mana naon. Hasil akhir menuju pulang 1 hari. Di kantong juga ikan yang mati udah dicuci. Oke, jangan lupa tonton terus dan jangan lupa juga like, komen dan subscribe.